kaburu imsak sakadang tiga ada. Pi hayo, gerak guga. Tong rarese hayo. Pi. Hey. Bangun nama si Upi mah kuduku itu. Pi, Upi enak guga. Upi. Sahur, sahur. Sahur. Tah kitu galon ka zamannya. Mun mah Janin. A few moments later. Saudara tadi si Mang ngagugahkeun. Saudara. Si emak geus saur sannya. Mak, hayu saur teh. Aya naon si Upi teh nya sasauran? Kulan Pi. Aya naon Pi maneh teh sasauran? Hayu atuh mah saur teh, tina tadi pan ngagugahkeun. Saur. Nyalinur di mana teh Pi? Tingali atuh mah teh Pi jam. Matakan gerapi ari diudangkeun teh tong hese. Aduh. Den nuju naon? Nuju ngome HP Kak. Ieu yeuh rame tina sosial media. Awas tina sosial media mah ayeuna maloba anu nipu. Kamari ge aya anu minta nomor telepon ka kakak teh. Muhun atuh Kak, da urang ge henteu bodo. Dek, teh acan lebet ning pulsa teh. Emang naonnya, Dek? Tadi mata miwarang ka Dedek teh meser pulsa ka konter. Dedek teh bodoh. Da teu kenal tukang konter nanti jadi disalahkeun nomor teleponna teh da bisi katipu. Atuh eta mah ulah disalahkeun, are kumaha abus pulsana ge. Pinternya urang teu bodoh. Hei dah, maraneh ayeuna parapuasa teu? Alhamdulillah puasa. Mending lagi daripada kaluman nuntang lantung teu pararugu, urang teh tarucingan yuk. Hayu. Asyik. Ti urang heula atunya. Eulah sok we. Suku doma aya sabaraha hiji? Teu nya opat. Kumaha lamun 3? Make itepnya Pi. Salah. Ingkle lin Pi. Salah. Ngesot. Salah. Naon atuh? 12. Eta jadi 12. Pan kieu, hiji doma teh sukuna teh 4. Tah lamun si doma na 3 kalikeun 4 kali 3 jadi sabaraha? 12. Tah kitu. Baca. Lai. Urangan ah. Pan Superman teh sok ngapung ka luhur, tapi ulah deket-deket jeung matahari kunaon cing? Bisi hideung. Salah. Atunya pasti nage, pasti panaseun deket jeung matahari mah. Sieunannya.
Salah. Ya naon atuh? Pan bisi cair esna. Es. Eta jadi es. Pantina baju nate aya es. Lain. Aya doma 10 dina truk. Ngaclok 2 sabaraha deui cing? 8. Salah. Genep limpir. Salah. Berarti 4 atuh. Salah. Nya kuduna sabaraha? Atunya 10 kene. Nah, 10. Atuh pan ngaclokna di dinya kene we. Lain. Urang, ayeuna bagian urangannya berarti. Jawabnya, misalkan teh maneh pi mawa doma di dia hiji, tah ditaikeun kana mobil. Sabaraha sukuna? 4. Geus kitu teh maneh teh mawa deui doma tah ti Cikamplong. Hiji ditaikeun di kana mobil. Sabaraha sukuna? 8. Tah geus kitu teh balas ku buru-buru ngebut mobilna teh. Jadi sabaraha deui sukuna? 8 kene. Itunya salah. Sabaraha atuh? Itunya 4. Hah, make 4. Pan muntangan 2. Action. Action. Kieu jawabnya. Non teh Action. ayeuna urangeun nya. Jawabnya kieu. Di dieu teh aya doma hiji ditaikeun. Ya atuh pira? Action. Berarti ayeuna urangeun. Jawabnya kieu. Di dieu teh misalkan teh cucu teteh aya kesel. Ya, ring. Sen. Ayeuna urangeun nya. Kieu misalkan teh maneh pi mawa doma ti dieu teh. Upi atuh Tong silap di subscribe channel ini.